Kurang kudu apa batas-batas bunga ketika memang lebarna jeung panjangna. Lamun ieu na ya kemuji panjangna, ieu ya tina tempat jalan di rambut. Nah, sok aya putih teh nya. Anu pas beuti rambut. Jadi dia sampai ka mana? Sampai ka gado. Di ieu na lebarna tina papentil ceuli ieu ya. Sampai ke dieu. Nah, oke. Si batas nage ya kalau batas kudu kakumbah kurang supaya aya kenyataan bahwa seluruh juz begitu eta kakumbah karena min babi malai itu wajib lebih bahwa wajib kan batasnya itu kudu kakumbah sama batas doang tapi mau aya kenyataan bahwa begitu kakumbah kabeh lalu itu kakumbah min babi malai itu wajib lebih bahwa wajib mau sempurna kewajiban ulah ngubah begitu seluruhna namun si batasna teu kakumbah maka ieu jadi kabawa wajib ya kayak sunnah guru aya sunah tahjil. Maksudnya kalau dimabalkannya kayak beda dibangkitkan di akhirat nage ketika kurang dibangkitkan kayak gitu ternyata gunung urut ngawur eta. Eta mah kayak saroba nya loh Ustaz. Kan? Anu botak naloga teh gede batasna teh di bae. Heeh. Itu sampai anu botak. Jadi salah perang teh. Oh, wantesan ya. Si Roma gitu panjang. Aduh. Gitu. Lapangan kutub. Laju eta naon bae anu jadi dina beungeut eta. Masuk eta kana beungeut. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke ka para keluargina, para sahabatna, para tabi'in, oke atba tabi'in berikut urang selaku umatna. Anu tantos pisan urang teh sangat mengharapkan karena syafaatul umatna. Para jamaah sadayana, alhamdulillah dinasah ayeuna urang teh tiasa ngalaksanakeun rutinitas urang bulanan yaitu thalabul ilmi. Sanaos memang di dieu seminggu sakali aya. Memang ieu penting pikeun urang. Naon sababna lamun urang ibadah tanpa ilmu kapan teu tarima. Lanjut deui lamun urang hanya memberikan ibadah tetapi ilmu teu ngaji mingguan, bulanan, tos eureun teu ngaji. Eta ku setan mah dianggap kecil, teu aya naonna. Sebagaimana hadis tadi, Kanjeng Rasul wala faqihun wahidun asyaddu 'ala syaitani min alfi 'abidin. Cek setan lamun dibandingkeun antara hiji jelema anu faqih, artinya ngerti paham kana urusan agama eta jauh lebih ingin kawalahan kamanehna daripada menghadapi 1000 tukang ibadah. Jadi bandingannya 1 berbanding 1000. Jadi tukang ibadah mas sarebuan ke tinggal ngaki sokan sampai naku setan tos main cek akidahna. Babari disesatkeun, babari digelincirkeun, tapi jelema anu faqih, anu ngerti, anu paham kana agama eta hese dikukumah ku setan tetep kumaha disaring dengan ilmu-ilmuna. Moal disakadut kadebak. Maka urang teh di samping ngalaksanakeun ibadah kudu diilmuan. Sedekeuh ilmu eta panyaseun. Maka urang kudu ngeureuyeuh ulah sampekeun urang eureun tina pangaosan. Target lagi kapan sampekeun ka maot. Kudu ilman minal mahdi ilal lahdi. Urang mah ngarepna saja bisa ge atuh aya-aya maghfirah tina Allah. Ketika orang yang kesalahan karena masih kena status belajar ulah sampaikan ulah lulus di ngaji tapi can bisa masih kena kesalahan kata anu bahaya ge. Seperti biasa yang pertama orang ngaos tauhid kemari sampai karena sifat wujud tidak bako. Ayeuna orang mukhalafatul hawadisi. Terus kemaklum bahwa akidah akoid sadayana ayat 50 anu wajib 20 anu mustahil 20 anu jaizna hiji anu dirusul wajibna 4 mustahilna 4 anu jaizna hiji. Jadi di Allah ayat 40 hiji dirusul ayat 9 40 hiji tambah 9 pas 50 supaya orang hafal anu wajib di Allah ayat 20 sesengan wujud tidak baqa mukhalafatul lil hawadisi
qiyamuhu binafsihi wa daniyah qudrah iradah ilmu hayasama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakaliman. 120. Jika mustahil nak lawan kata itu tadi pasti 20 deh. Adam hudfana mumathalatun lil hawadisi ihtiyaju lil ghairihi ta'adud ajzun karoha jahlun mautun somamun umyun bukmun azizan karihan jahilan maitan asoma a'ma abkama. 40 tambah jaiz hiji fa'du mungkinin autarkuhu 40 hiji bagi dusu anu wajibna 4 sidik tablik amanah fatona anu mustahil 4 kirbit kitman khianat dilada jaiz hiji a'rad basariyah. Nah, ayat 9, jadi 40 hiji terus 9 pas 50 tinggal di dalilan dipahami artinya dan jadi dalilan. Insya Allah orang teh bakal memiliki keimanan ketaan tersebut ya mau nyenak iman karena iman kita menjadi patokan selamat jenengan ke akhirat. Adapun masalah ibadah karena orang masih kena belang betok karena masih kena ngacak betulnya iman berat salah memang karena raka melakukannya paling mampir walaupun memang kira-kira 2 tahun gitu tapi ayah harapan kan nah dia selain kayak ayah harapan diangkat tapi dari iman mah aku peluang daripada iman kafir kan orang hanya status doang kan Islam adalah iman kita hanya ukur formalitas doang tapi ternyata minta iman tak dinalkan cerita ke Allah ayah sekelompok manusia mau klaim dirinya beriman tapi ternyata Allah dibohongkan wa minan nasi may yaqulu amanna billah ayah sekelompok manusia ngaku-ngaku amanna billah berkuat-kuat kali iman ke Allah mobil yaumil akhir bahkan pada hari kiamat dia iman percaya tapi kumaha Allah wa hum bimu'minin mereka bohong tidak beriman. Alhamdulillah min zalik. Maka sebenarnya tauhid di usia dini kene. Dan orang cari istilah terlambatnya. Entah istilah terlambat. Menikah terlambat daripada tidak sama sekali. Sudah bisa kabul maut pasti masih kena dalam tak belajar ayat makfirah Allah. Itu orang diharapkan kurang. Kurang ini selama ngaji istilah tauhid yang bisa ikis dekat Allah. Wujud patos yang dibahas kita bahwa ayana mukhalafatul hawadis. Karena orang sok sholat, orang sok ngadu angan atau minta mohon ke Allah Subhanahu wa taala. Kadang orang ngeluh ben aing maksudna doa untuk dijabah ditanya orang, ari kitu sing anu ka saha ka Allah. Wau teh ka Allah, atuh wau saha Allah. Tah apa? Berarti kan wau. Ka saha beun karena hanya nama doang Allah nih. Nah ya cerita ke dia bahwa Allah wujud artinya ayah dan ini kan selengkap kalau ini ayat ciptaan terkait pada ciptaan peraturan pembuat nah itu kita tihla jadi tihla datang ke pembuat ayat kalau macam pernah ke ayat jadi bangko kekal mau ayat ujungnya Allah ayat terus walaupun lama kiamat hancur Allah tetap langgeng salila tak Allah tetap kurang seperti tak kayak anu sok urang sholat, sok orang ke sholat menghadap ke Allah ya tepat. Lain Allah mana-mana. Jadi seterusnya Allah mah ya mesti kayak wau mah. Supaya makrifat, supaya wau kenal. Di antaranya adalah Allah mah kasih petan mukhalafatul lil hawadisi. Allah mah beda jeung makhlukna. Di sini kurang aku ngaku nyembahnya ka Allah. Ngadoa ka Allah. Allah mana?
dua cahaya gitu lah. Cahaya mah makhluk kan ya, lain dari sasaran kan lain kalau Tuhan itu sederhana. Aing kan sudah nyembahkan Allah, Allah itu mah aing mah sok ngebayangkeun lapan Allah dua emas, aing sinaran. Lain berarti salah Tuhan kan, lain itu Allah mah. Terus macam-macam bayangan orang. Aing pun ngabayangkeun Allah eta raksasa, gede. Eta ge salah kayaknya Tuhan berarti. Dia bakal dikenalkan di antara Allah masih sifatna mukhalafatul hawadisi. Beda jeung makhlukna. Saha makhluk eta pasti Allah. Selian daripada Allah eta makhluk. Apapun itu. Eta Allah makhluk sarua. Maka Allah Ta'ala mukhalifun li kulli makhlukin min insin wa jinnin wa malakin wa ghairiha. Allah mah beda moal akur jeung sakabeh makhluk baik itu manusia, sakasek apapun manusia, sagagah bagaimanapun manusia. Wow, maupun sarua jeung Allah. Eta mah makhluk keneh. Wajinin jin sakumaha saktina sakumaha hebatna, bisa mancala putra, mancala putri, bahkan mancala bencong. Moal bisa. Moal Allah moal pos kitu. Beda dengan makhlukna. Jin mah pasti kena makhluk Allah. Wa malakin, malaikat sakitu hebatna, bisa hiper, aya sayapan. Allah malaik kitu beda dengan makhlukna. Wa melihat jeung sanes-sanesna. Hatta pemikiran-pemikiran urang halus nasi urang anu keluar dari otak, karena otak eta adalah makhluk ciptaan Allah. Maka anu diproduksi ku otak eta makhluk, maka hambur-hambur energi urangna ngabayang-bayang Allah, percuma hasilna makhluk eta. Beda Allah jeung dina bayangan urang. Tapi kumaha ge? Wallahu a'lam masalah bentuk banyak kayak urang bakal ningali di akhirat. Ulah-ulah Allah makhlukna keneh kurang moal geura kabayang belum surga. Surga bae sifatana kieu tapi tetap ujung-ujung nama mala ainun ra'as wala udhun sami'at wala khatar fi qalbi bashar. Can pernah terlihat ku mata, can pernah terdengar ku telinga, can pernah ngeletak dina hati-hati acan. Ketika orang lulus ka surga, indah kabina-bina, can pernah kapangi di alam dunia. Surga, sakitu makhluk rakene. Allah mah pencipta kenikmatan, Allah mah pencipta keindahan. Kayak barang ningali Allah, ternyata surga umurna naon ditinggalkeun kurang. Tetap meninggalkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena indah, beda jeung makhlukna, teu sarua. Maka dia fala yasihu tisabuhu ta'ala bi awsafil hawadisi bin masyin wa qu'udin wa jawarihin. Maka teu sah nyipatan Allah Subhanahu wa Ta'ala bi awsafil hawadis dengan sifat-sifat anu nempel dina makhluk. Min masyin model leumpang suku. Urang apa pang sok leumpang suku ulah ngabayang-bayang kalau sok leumpang suku. Wa qudin urang sok diuk, dan urang ngabayangkeun Allah ge diuk dina siga sana. Ulah lain kitu Allah mah beda. Wa jawahirin urang sok ngabayangkeun Allah eta aya anggota tubuhan. Karena urang aya leungeunan, urang aya sukuan, urang aya mataan, aya sirahan, aya ceurian. Ngabayangkeun Allah doang kitu. Ulah moal sarua Allah mah. Urang mah kitu nya, otak urang mah kitu. Saking lemahna otak urang, sok menilai sesuatu sakumaha nu urang ketempo wae. Pokona urang mah memandang sesuatu eta kitu. Sakumaha pengalaman urang wae, padahal mah ulah Allah bae kitu. Urang mah biasa nanya urang biasa nanya jelema eta ku gagahna eta aya sukuan, aya leungeunan, aya mataan, aya kumisan. Oh cenah ganteng amat teh jelema. Akhirnya ketika orang berpikir tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, baiknya kayaknya jeung gagah cenah kitu. Horeeng mah hina lamun Allah sarua jeung makhlukna. Allah mah segala-galana. Moal kitu. Urang mah teh ngabayangkeun lamun Allah sarua jeung makhluk teh urang kasukuan, Allah teh sukuan ngabayangkeun buntu. Itu ieu otak urang mah lemah. Jadi menilai sesuatu eta sakumaha sering kapanggih urang, padahal di logika ande mah teu begitu. Kita sing ade ulah ngabayang-bayang Allah eta aya leungeunan. Paceun ayat Al-Qur'an teh sok aya. Ya Allah, fawqa aydihim, tangan Allah ulah di mana tangan? Eta makana disebutna ayatna mutasabihat. Mutasabihatna anu zahir artinya eta bisa diarahkan ku ilmu balago, bade mahani bayan atau ilmu makulat. Mungkin dari segi bahasa di ieu dikupas deui. Jadi ulah secara tekstual ayatna bahaya.
tangan Allah di atas tangan makhluk. Belum tangan Allah. Jadi ulah. Memang para ulama itu dalam menafsirkan yad didinya ayat 2, ayat anu tahu, ayat takwil, ayat tafwid. Namun tafwid pasal ayat sakumat tafsirna ayat, haduna geus beda. Yad Allah di atas yadnya dan di atas yadnya makhluk. Nah maksud yadnya Allah mana? Gitu lah. Yad juga maksud Allah tentang yadnya nama. Eta ulama anu tafwid. Eta dianut ku para ulama salaf. Namun ulama khalaf eta takwil hadina oke kita maknai ya, tapi maknana nu layak jeung sifat Allah Subhanahu wa taala supaya berbenturan jeung ayat-ayat nu lain. Ulah di mana tangan, tapi maknana naon? Kekuasaan. Jeung urang geus ngomong ieu banyak. Aing keur nyekel tanah abang. Emang kalau cekok dia, itu kan harta dikuasai ku lainna. Nah, siapa mangges mau akal mana geus ayeuna leungeun bahasa orang sok itu lagi. Entah di Al-Qur'an sok aya bahasa kitu tah. Ya Allah, kekuasaan Allah aya di atas kekuasaan makhluk. Jadi Allah Maha tinggi mah segala-galanya. Jadi maksud jadinya lain tangan secara dua makhluk karena kita berbenturan dengan tangan. Jadi karena ada kayak laisa kami sendiri syai'un. Allah Maha terakur. Laisa kami syai'un. Daya disampaikan Allah apapun itu daya termasuk leungeun eta mah aya di makhluk di manusia. Jadi Allah Maha terkos itu. Jadi orang nganggap makhluk aya leungeun eta hebat, atuh cek urang lain sering kos kieu lah rasakeun. Tapi ternyata cek makhluk lain mah tuh goreng. Dua orang dianggap kasar kan? Orang memandang si A kasar, tapi belum tentu cek lain. Jaga gimana ya gitu orang. Cek lain terhayang kami masih ada. Jubah saya terbaik gitu. Ayo kalau orang-orang kena hebat, itu mau kuat nantung gitu. Kita kadal lewat berapa lewat lupa tunggu. Sih ada di sini muli gitu. Jadi jubah sekarang lupa gitu lah. Kepada makhluk lainnya orang sepada hina-hinaan gitu. Mereka tuh hati-hati kenapa? Ulama makna tuh jaga juga gue nama. Ada orang kata makna juga kan makhluk itu. Orang kayak mata anak tuh hina tuh. Tinggal di orang mau ngesok betanya mata segede gitu deh. Hina. Pandangan terbatas. Ayah mata bola mata kiri. Dan ukur saujungnya tapi kekuatan orang melihat. Tahanan tembok nggak sebetulnya. Aku berbeda tuh guys, mau bisa ninggalin nama. Allah tanpa mata tapi melihat. Allah itu basir, maha melihat. Tapi lain dua orang melihat dengan bola mata, pakai retina. Allah mendengar tapi pakai daun celiki, atau pakai selaput denda. Allah maha mendengar. Maka kalau pakai selaput denda, kalau pakai daun celiki, dia apa? Tidak menangkap getaran suara. Dia ditangkap daun telinga. Oh karena selaput denda, oh karena otak hati kurang. Kalau gituan dikerut lagi ya terus kata kurang gedengan terus ke sapuk tina sapuk gendana cokek kawan hina kan jadi Allah begitu hina Allah hanya pakai sini dua orang Allah melihat dengan mata hina jasa Allah maha segala-galanya bersih tidak nyerupaan sama makhluk nanti kalau kamu bukan fatul hawadisi jadi kalau ulah sama bayang-bayang Allah disebabkan di kurang hina itu penglihatan yang terjangkau terbatas pendengaran terbatas aku tuh pakai telinga terus mau berdengeng Allah mah mendengar kemana-mana ulah suara Allah kata pendengaran sampai ke zat mereka aja kayak kita zat mereka aja kayak ada orang kan ukur suara doang gitu ada kayak suara doang tapi Allah mah zat mereka aja kayak ninggalin Allah malah hanya kata zat tapi ternyata suaranya kan tinggal itu Allah berapa palingnya dalam ilmu fisika teh asal digambarkan getaran suara teh gelombang-gelombang itu hanya harus nasi orang pemikiran orang tapi orang benar-benar nyata tapi lagi suara itu hebat tinggal lihat Allah mata ninggalin ala itu mata kalau orang jadi orang beda dua HP orang kadang-kadang orang apa menilai HP itu ke awal-awal ya kecuali Android ini kan jadul ya sering kok dibahas supaya lebih mendekatkan dengan keimanan. Pada awal itu, ayat BlackBerry-nya tombol apa pak? QWERTY. Saya mengatakan, apa ini di ayam mah? Kalau tombol komputer itu datang mah. Sehingga begitu
urang pokona HP mewah eta kan boga pomolna. Lamun tombol saeutik goreng ke pokona. Geus pikiran kita tah makin boga tombol aku makin canggih, makin hemat, makin wah. Tapi ternyata seiring berjalan waktu jauh be aya Android tanpa pokok hiji aja. Tapi ngelehkeun ieu ngelehkeun BlackBerry cek urang teh ieu mewah ieu. Itu manusia mah menilai sesuatu eta kumaha sering tinggal di lainnya. Maka mereka merasa menilai Allah dengan apa yang kita lihat, apa yang kita alami. Allah masih segala-galanya semua kebayang. Pas dalam waktu dan tinggali Allah Subhanahu Wa Taala ya benar masa segala-galanya. Aku tidak kene kalau soal di makhluk mah. Tidak Allah mah. Betul kalau memang nggak sudah bayang-bayang. Ulama cukup yang pemilih lain pikir ngebayangkan dan Allah. Cukup sifat-sifat mereka Allah itu sifatnya wujud ayat. Tidak dan pernah terayat. Dari permulaan. Bakal kekal mulai tuntunan ayat baik. Nah itu Allah beda dari makhluk nanti sampai kayak itu terus sampai 20 sifat. Jadi mustahilna bahwa sifat itu terayat mulai nempel di dalam Allah Subhanahu Wa Taala. Sakit itu selalu. Adapun masalah zat bentuk asli nakumaha ke akhirat. Jadi jangan ulang. Belajar perbedaan kita dituntut orang teh supaya ngebayangkeun dan Allah kumaha teh. Pentingnya sifat sampai pelajari, pahami, eta geus sakitu wau makrifat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi nanya, urang misalkan udah dikenalkeun karena urang misalkan selalu kerja di pabrik. Jadi misalkan pabrik, bosna orang itu urang Korea, Mr. Big Sung Ji. Hai para karyawan ya. Dilihat itu sifat-sifatnya bahwa orangnya jangkung, putih, itu mata biru, dilihatnya sifat-sifatnya. Mari bayangkan udah dia, awas sampai bayangkannya. Sosok biksu jeda bayangkan tuh. Kalian belum bayangkan, kayak apa hadir je. Berarti hadir itu saat itu makhluk kan? Pada manusia pasti makhluk akur. Ayo mau bayangkan lagi gitu cina. Iya, ya, jadi mau persis. Ada perbedaan. Eta sakit itu makhluk keneh. Jadi orang lalu ditutup supaya ngapain tentang Allah atau lawan lah. Otak orang kecil. Mau bisa. Maka itu sifat ngapain? Pelajari, pahami, dalilan. Eta insyaallah sakit itu wau ma'rifat Allah Subhanahu Wa Taala. Fahuwa ta'ala munazzahun 'anil jawari. Maka Allah dibersihkan dari anggota tubuh. Min famin orang ayam mulutan Allah mata yang mulutan. Kalau ayam mulutan barangkali boleh digayung kurang benar kan ayam mulutan. Tapi bau naga apa? Zepol segala. Hina. Namun zat Allah ayam mulutan dua orang. Wa'inin. Jadi Allah mah terlepas dengan mata. Wa udhunin dengan ciri. Wa mulihat di musanes-sanesna. Beda Allah dari makhluk. Ayo kita bayang atau memang boleh dibayang-bayang gitu mesti boleh dibayang-bayang. Untuk kita kenali sifat Allah beda dari makhluk mentas gitu kan. Fakulu ma khatara bi balika min turin wa 'ardin wa qasrin wa simanin. Allah Ta'ala bi khilafihi tanazzaha Allah Ta'ala an jami'i awsafil khalqi. Fakulu ma khatara, maka setiap naon bae anu gubertes dibalik dari hati urang. Setiap bayangan anu keluar dari halusna si urang. Tidak bayangan-bayangan ulah telah pikiran-pikiran orang ditulis oleh jangkung, wa'ardin, rubak, sebada, misalkan wakosin, petek, wasimanin, begitu. Allah Ta'ala lagi maka Allah berbeda ini kita. Karena itu makhluk ini bayangan orang. Karena zahallahu Ta'ala anjani usofil hoki. Allah maha bersih, dirasakkan sifat-sifat anu ayat di makhluk. Nah, itu datang bukti nakwali bahwa Allah tak beda jadi makhluk. Namun cara ada mual dari keimanan tetap ragu hati orang. Maka dalilna wa dalilu ala wujubil mukhalafati lahu ta'ala annahu law kana syai'un min al-hawadisi yumasiluhu ta'ala ay idza kana Allah ta'ala law furidat tisafuhu bi syai'in mimma tusifa bihi al-haris la kana harisan. Wa idza kana Allah Ta'ala haditsan faqtaqara ila muhdisin wa muhdisu ila muhdisin wa hakadha wa yajabu dawru aw tasalsul wa kullu minhum muhalun. Tetap tidak guys bahwa Allah itu mesti kudu beda jeung makhluk. Teu hati logika urang lamun Allah sarua jeung makhluk dari satu sisi pun. Moal mau sarua. Geus kieu beda dina seandainya ya ada heula.
Seandainya Allah katanya upaan, sacunya betul loba-loba betul persis. Ayah satu sisi deh. Aku mirip ke makhluk. Saikun. Betul loba-loba. Kok loba apa? Iman. Hanya sacunya deh mirip. Ya, satu bagian doang gitu karena makhluk. Aida kan Allah Ta'ala lufirul tusufi bisyai'in mimma tusifa bihi hadis. Tegas sama kurang kira-kira seandainya orang kira-kira kan bahwa Allah kasifatan ku saeutik deh. Tina sifat anu sok nempel dina makhluk. Lakan hadisan. Maka bisa dipastikan Allah ke selalu ada kurang hadis. Misalkan satu sisi dengan misal melihat dengan mata. Allah kurang kediripan dari makhluk. Nah, di segi melihatnya pakai bola mata, pakai mata daging. Tawannya di satu sisi kedirikan walaupun secuil ya, walaupun satu detik. Itu pasti Allah ke selalu ada kurang hadis kan? Tadi Allah boleh ayat kalau begitu pasti. Nah, kalau nanti saya kesamaan satu sisi, maka yang lain lagi pasti kesamaan. Dua HP, misalkan kita mandang HP tanggalan atau misalkan dia mau ngalan, tapi dia misalkan bisa SMS, dia bisa SMS, pasti itu ekonomi pandangan oleh ini. Karena sekarang orang kurang, mana bisa SMS, dia bisa SMS, pasti. Dia sok ngedrop, dia bisa ngedrop. Dia perlu dicas, dia pasti perlu dicas. Nah, kalau sekarang orang kurang ayat satu kemiripan, pasti kan itu dengan apa? Nah, orang kayak gitu, kalau ayat satu mirip di makhluk dengan satu sisi, mereka berubah-ubah. Pasti kata Allah ke sama kurang, tidak pada kurangnya hadis, anyalan dari Allah boleh ayat. Allah gitu. Nah, lalu Allah hadis, kayak butuh kan ayatkan. Wah, boleh sulit kamu disit, kayak ayatkan Allah. Butuh itu ayatkan Allah pengen bantu tuh kan ayatkan. Atau selalu kayak ayatkan Allah kayak butuh kan ayatkan terus kayak terjadi daur atau kesalahan. Namun dari ujungnya terus berantai-rantai, kita kesalahan. Allah ciptakan Tuhan satu, Tuhan dua, terus sampai datang berpindah dia tanpa ujung. Aku kurang sah, pusat sektor penciptaan, dia ujungnya muter terus dari dengan ngantai. Dari ujungnya, kan hati kalau kita berat. Dalam Allah ciptakan Tuhan A, Tuhan aku sah, dia boleh minta dia pasti Tuhan ayah minta dia malah ayah sah, Allah. Tuhan Allah ciptakan Tuhan A, dia Allah tidak mintakan Tuhan A. Saya mau pikiran orang, logika orang menerima nolak. Nah, setiap logika orang nolak kejadian dalam kita sasut, gara-gara dianggap Allah hadis anyaran-anyaran. Eta berarti Allah qadim. Namun Allah qadim atau ayat satu sisi pun hampir di makhluk. Kenapa ayat ini di makhluk? Eta pasti selalu ada kurang pada hadis pribadi. Nah, atas bisa dipastikan boleh yakin keyakinan Allah mah beda jeung makhluk mual ayat kesamaan dalam satu sisi pun diperkuat oleh Al-Quran. Kalau pada ini logika itu apa yang logika? Allah di Al-Quran laisa kamitslihi syai'un, laisa kamitslihi mual ayat model Allah sesuai pun laisa kamitslihi syai'un. Jadi sahih perkara makhluk adalah mual anu mirip mual sarwa dengan Allah Subhanahu wa taala. Eta adalah sifat mukhalafatul hadisi. Jadi kalau orang berhenti dengan bayang-bayang bentuk Allah, berhenti orang teh menyerupakan Allah dengan makhluk, karena Allah mah beda dengan makhluk ketempelan tu sifat mukhalafatul lil hawadisi, beda dengan makhlukna. Kalau orang pernah ketika sholat dengan bayang-bayang tentang Allah, maksudnya Allah bayangkan guys, orang berlaku Allah wahdaniyah tunggal dengan pagawean. Anu berarti Allah kurang, yang berarti kurang tak Allah. Anu ngomong ke kurang Allah, anu napasan kurang Allah. Jadi orang menghadapkan kajinya letak, menghadap kita. Jadi itu mau bayang-bayang buat Allah mah. Dan ini kayak apa dia pasti istilah hakikatnya. Mau hakiki istilah hakiki kita lihat Allah. Orang sudah sejak awal-awal lagi ketika sholat kita tanya orang siapa nama kita menghadap Allah kan. Karena Allah tanya setiap ibadah kan belajar orang menanyakan dari orang. Dan sholat apa ya tanya. Saya sudah kok karena saya. Mungkin pasti orang mendidik hati orang karena Allah. Mungkin kan semua pandang hukuman. Si atas sokolet ke aing atau si atas mata ditutup dengan ketika orang sudah kok karena Allah sahabat kan sasaran yang penting. Eta jelema keur dianjurkeun ku surapohan misalkan lain jelema ieu lain jelema tetep lain jelema tukang mabok misalkan. Tidak itu kan. Dan orang entah yang dibalas kumaha, detik dibalas kumaha.
Kalau ayah imbalan di sasaha, karena tujuan sedulu sebulan bisa ada seorang kasih aku kerasa karena aku mau suka nahwa tak oh ya kalau kerasa saya tengok karena Allah jadi kita akan beribadah terus ketika sholat saya menghadap Allah maka awal persiapan karena tak meningkatkan langit di bumi anu gerakkan kurang anu memberi hidayah dalam ibadah menghadap Allah jadi tinggal otaknya itu ketika takbir Allah tinggal melihatkan seluruh rukun sholatnya di awal sampai akhir bab beres ada Allah pokoknya teman kurang menghadap tadinya ini Allah itu dimana coba artinya Allah mesti pada wujud tidak bakal kalau betul hadisi terus sampai ke dalam kalimat 20 terus apa ya jadi kira itulah suatu ibadah kita mual karena sesaat tapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikihnya kabar sampai gitu. Lainnya Bagus suci. Anu kedua orang mempelajari fikih karena anu paling penting eta ilmunya. Hiji tauhid, kedua fikih, kedua tasawuf. Bagian fikih orang ayeuna ngabahas tentang rukun wudu. Rukun wudu eta disimpulkan Allah dalam ayat wa idza kuntum ila sholati fansilu wujuhakum jidina. Niat mesti awal niat itu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ilal ka'bain. Kadituna adalah iya. Jadi yang pertama adalah niat, anu kedua ngubah beungeut, anu katiluna ngubah beungeut, anu kaopatna adalah ngubah sirah, yang ngusap sirah, anu kalimana ngubah suku, anu kagenepna arti. Eta tos ditambah dina eta ta. Wa idza kuntum ila sholati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Tapi pada ayat dina dina hadisna ibda'u bima bada Allahu bi. Mulailah dengan apa yang Allah mulai. Allah mulai dengan wujud. Maka wujud dulu kan. Jadi sama dengan kata wujud. Maka di ayat yang tertib berdasarkan hadis tadi. Jadi anu ieu mah anu sebelah tadi nu opat berartinya tina Al-Qur'an tadi anu 25 tina kandungan Qur'an. Ini tertib tina susunan Allah kan. Lalu dikuat ku hadis tadi teh ibda'u bima bada Allahu bi. Lalu niat pada ayat hadis nah innamal a'malu binniyat. Sehingga ku Imam Syafi'i dijadikan kaidah pokok yaitu anu dibaca pertama adalah al-umur bimaqasidiha. Setiap perkara eta kumaha tujuanna. Dan ambil di hadis Rasul innamal a'malu binniyat. Akhirnya aya niat. Kalau ibadah apapun itu anu dibagi suruh anu ditandai barang anu dilaksanakeun eta kudu niat tanya kesah. Kecuali anu dibagi turun anu ditinggalkeun. Model mubah najis. Ulah mun najis mu tawasitoh atau mukhafafah. Mu galadoh bae teh niat. Walaupun kan sok rasa kumaha cenah nyarput cenah jampena. Teu kudu geus. Jadi teu kudu sagala naon teh ka hadis akbar atau naon teh ka hadis naon sok kita dia teu teu geus mubala lo. Patu kana teh kudu teh mah ngaranna dibagi turun ka ditinggalkeun ieu. Mentang urang arek ibadah eta dilaksanakeun bulan puasa kan dilakonan urang salat dilakonan. Anu sok kan ditinggalkeun. Lain diacak-acak susuna. Tapi ditinggalkeun maka eta mah teu kudu niat. Enggak ada misal, biasanya itu tapi saatnya cekan Rasul, lamun wadah kurang diletak wajib dikubahna selesai. Kali salah satunya adalah pakai tangan. Terus lagi itu prakteknya, mesti pakai tangan campur baju karena najis mugalano. Jadi gilas sampai kali, sampai jadi kalinya 7 kali gitu. Anu pakai tangan hiji anu
Kalau kayak tanya ada gitu, terus tanya terus lepas. Bahkan secara ketidaksengajaan misalkan orang saudara tidak tak anjing, jadi waktu dia tuh kan orang lain, masalah dia tuh lagi. Itu waktu kalinya, misalkan ayah ini cerita yang jadi, hiu kan, ayah mobil lewat kesemprot dan sekali penyakitnya. Tadi hujannya 7 kali, hujan, tahap deh, sampai ada 7 kali. Itu saya suci tanpa ayah pelaku gitu. Tadi sebelah, tiba itu tidaknya. Tak tinggal asbak, karena kadang-kadang itu rosa anak. Misal berubah kayaknya, lalu kemudian aku kesah sholat lagi, karena masih kayaknya mau najis. Dan sama kayak kapalnya berkurang gede, berkurang lebih. Itu tidak ada lima. Jadi fahiri keterangan. Kalau tidak sepantas saya di sekat-sekat mana berubah kayaknya, mana tertulis. Jadi setiap ibadah kita berubah kayaknya. Ayat betul, ayat bagi suruh gitu. Tak mengaji usul fikih orang. Dua belajar hadis, kudu apa mustalah hadisna. Ngaji Quran kudu apa tafsirna. Fikih ge untuk usul fikih kan kalau salah pahaman. Jadi yang pertama niatnya kabeh kita niatnya dina hate warima. Jadi itu mau langsung ucap tak kecewas nawaitu doa. Nawaitu misalkan nawaitu doa istighfar sholati fadlillahi ta'ala eta mah sumut eta mulut eta hanya konsep pikir dulu si hati liusa idal lisanu qalba jadi sampai ini sudah ke sampai ini liusa idal fungsina hikmahnya liusa idal lisanu al qalba supaya dulu kan si eta dengan hati eta mah hakul eta yang mesti konsep niat kalau nawaitu doa istighfar sholati fadlillahi ta'ala sehatnya mau kemana ketika udah niat kos gitu tak selesai dari mulutnya walaupun orang misalkan pakai mulut langsung kan hati enak daripada mulut doang hati kosong teh niatan eta teh enak lalu teh enak mulutnya ada teh enak sholatnya lalu teh enak sholatnya satu waktu 500 tahun orang katakan itu sulah kita depan yang sholat Allah lagi neraka aku tadi atau siapa sholat lagi sampah KB pakai atau udah gak enak jadi niat lagi kena hati iya tuh paling mati nyawa atau putus ya kayaknya udah di kita ayat terblok lagi atau masih gabak sawaktu 500 kali kita udah ngaji panorang mau namanya jadinya ngesniat pada kalau dulu bisa juga mau cukup tapi mungkin ya tapi orang mau nasib sekarang tuh mau bodoh orang ngesniat kalau dulu dan asal orang nggak kemana-mana ya seharusnya ngalau dengan salat itu tapi misalnya nama gitu karena kasih bulan doang gitu Otak kami jadi niat eta hate balik masangkeun hate baru pas dimilitik cai nempel kana muka jadi pas lagi cai ya eta ulah kakak bilang niat misalkan hate niat kalau ngaulu Allah Ta'ala karena cai kan dia bicara cerita eta atau saya ada sekarang ya kalau malu betul-betul telah kudu mukorona jadi definisinya kan gitu kosdus saiki mukronata bilfa'li maksud sesuatu langsung direalisasikan dalam bentuk tindakan ini ada lamun orang niatin lah karak mengubah bener eta paling dia azam rencana tadi rencana ulah ada lamun rencana tak rencana kita langsung mukronata bilfa'li dibangun eta ngaran niat ulah ke namun sampai lah sunah ainglah boleh sampai bagi starter motor niat eta tapi lamun orang kieu boleh aing isuk sampai atau oke aing sajamdeun sampai dari pengajian rencana eta mah jadi dina bahasa orang planning ya rencana aya niat dina Arab aya azab aya niat beda maka niat mah kabeh kudu mukorona kalau itu kapan ketika orang niat dina hate eta kudu bareng gitu takbiratul ihram apa itu data masuk ke pos lupa di baru tayin kedua biasa luat pas cai nempel karena banget sambut kunyat hati niat kaulah ngalaudu kerja gimana niat ngalaudu berdoa kepada Ta'ala oke cina pelabah dia bisa nempel kencai cara niatan barang kapal bagiru karak niat nah hati niat ngalaudu berdoa kepada Ta'ala itu diulangi ya bu ya cara niatan ya mah iya karaknya mulai udah tiga berarti tinggal meletakkan dari dia atau selatan karak hijir dalam hayang sudah tasbis tambahan di 2 jadi lamun anu kahiji can pertama misalkan karakter dia kan niatan di mana can dikembalikan 2 di dia can
terus katilu Can, saya 1000 kali ari can ratama. Pertama, eta can aya istilah 2 kali atau 3 kali. Ka hitungna hiji keneh eta mah karake lain 2, tapi nambalan ka hiji. Jangan geus. Doa ngupus mayit, panseunna 3 lapisnya. Eta lamun salapis mah can bisa nutup maka si mayit. Jadi ditambah deui kudu hiji deui. 2 coba hiji deui karena katutup eta mah hiji tetep ngajan 3 ge. Karena eta mah 3 in 1 nya. 3 dalam 1 karena anu 2 eta terlepas nutupan si mayit. Ditambah deui karena eta mah boehna tetambalan. Isina kemana di akhirat tadi di kubur. Boehna tetambalan. Jadi urang kudu ngajarin deui hayang pas mah. Kudu hiji nutupan. Kedua nutupan deui, katieu nutupan katak aya 3. Padahal kan di toko mah bawa toko mana bisa nutup kabeh. Urangnya kalau begitu, ngajar sebelah kali catatan ka hiji, eta pasti keneh hiji. Dijahit. Jadi kalau begitu orangnya prakteknya nyaman dulu. Pas cair nyampe, geurang make tertep niat kalau. Mata eta mah di awal kan mulut mesti di anca-anca eta mah konsep ieu. Nawaitul wudu'a listibahat salati fadlillahi ta'ala. Serta ini mah yeun hate ieu. Eta malingnya tadi mah. Ka dieu kana beungeun cai. Gerak kontak dan hati niat kau ulang wudu pikir memenangkan salat kita tahu. Catatan jangan tinggal ngaratakeun. Jadi penting jujur mana bae nu kanwitian kuniat eta anu kenanya jujur bener anu kata percaya anu serentak disambut kuniat nah hate eta lah mimiti wudu. Lamun kamu ngagado didimacakan niat eta tinggal diratakeun ka dia. Eta mentos deui tos niat sakali mentos. Dua kali sih kitu ke. Ketika cai nempel kan anggota tubuh urang sambut ku niatna hate maka anu kaniatan eta mulai adus tinggal ngalapakeun saja mah teh kudu niat kan sunnah dawam niatna eta mah niatna eta teh di bagian atas heula teh adus di bagian kaki bisa bagian kaki heula nya niat misalkan niat kalau ngilangkan hadas junub karena Allah taala atau nawaitu hadasil akbari manjabil badani paling taala pas muncul karena dampal suku eta lah mimiti adus tidinya tinggal ngaratak teh kudu niat deui ngan sunnah dawam gitu niatna ayo balik niat teh urang sunnah tapi sabarna tos cukup nu hiji engke kadituna tinggal ngaratakeun Kamu ngomong banget di wudu bari niat fardu berarti hanya banyak satu kali nama gitu eta ngaranna ngadawam niat sunnah eta jadi hade daripada ya sesuai kalau niatan deui aja terus mengke Abdul gitu kira-kira eta menang pahala sunnah dia kan ya karena iya ngadawam kana niat jadi belajar tata malah langsung ngomong hati kan nasmar Nah, pakai gayung. Eta jujur bener kabeh kumpah-kumpah urang. Mata urang kudu apa batas-batas bungeun ketika emang lebarna jeung panjangna. Lamun ieu na ya keur muji panjangna. Ieu ya tina tempat jalan di rambut. Nah, sok aya putih teh nya. Anu pas beuti rambut. Jadi sampai ka mana? Sampai ka gado. Di ieu na lebarna tina papentil ceuli ieu ya. Sampai tina ieu. Nah, oke. Si batas nage ya paling batas kudu kakumbah kurang supaya naon supaya aya kenyataan bahwa seluruh juz begitu eta kakumbah karena min babi malai itu wajib bilabi bahwa wajib batas ieu itu kudu kakumbah sama batas donya tapi mau aya kenyataan bahwa begitu kakumbah kabeh lamun itu kakumbah kayak min babi malai itu wajib bilabi bahwa wajib mau sempurna kewajiban ulah ngubah begitu seluruhna lamun si batasna teu kakumbah maka ieu jadi kabawa wajib ya kayak sunnah buro, sunnah tahjil. Misalnya kalau dimabalkannya, kayak beda dibangkitkan di akhirat nage. Ketika orang dibangkitkan kayak gitu, ternyata hurung urutnya urutnya. Botak ke sarwa bae nya Ustaz. Kan? Anu botak naloga teh gede batasna teh di bae. Heeh. Itu sampai nang botak. Jadi Sama erang teh. Oh, wantesan ya. Si Roma gitu panjang kan. Halo. Itu. lapangan kutub. Laju eta naon bae anu jadi dina beungeut eta. Masuk eta karena beungeut. Misalkan urang aya rambutan di dinya, doang kumis, bulu irung ya ieu. Eta kudu kakumbah, cabang. Kan jadi nya area beungeut ya, kudu kakumbah. Mata awal we biasana ieu. Awal mah teh sok kali sok ieu cabang panjangnya. Eta ketika mau masuk di film beungeut ieu.
Kalau diselapin kena celi kaburi ketika ngaudu teka kumpah eta si cabang teh eta lamun jadina dina area banget sahanap-hanap dia ngomong panjang samet 100 meter pun kumpah eta beungeut jadi sesuatu anu jadi dina beungeut eta kaasupkeun beungeut kudu kumpah jadi kuasa selip-selip bibir ya bebereumna eta masuk kena beungeut bebereup bibir kadang-kadang urang ngaudu teh kakasepeun beri baktong mamanis itu teka kumpah ku cai tesah kuduna naon sababna area beungeut anu teka kumpah naon bibir jadi ulah kembangkan dibiasakeun bae urang sulah kumpah kawan tenang tengah kayak lamun jenggotna kandel lalaki eta ternaon begina bae lamun ipis mah eta kudu luar dalam di au-au kudu rata cai tapi lamun kandel mah teu naon Luarna bae. eta kumaha cenah bisa ngukur bahwa eta jenggot teh kandel atau ipis lamun nu kandel ketika orang ngobrol ke paru-paru eta teu kulitna poeknya doang sanggut pan eta berarti kandel eta ketika ngobrol cukup dikira jalan ya. Apa ya? Kali bae gitu nya. Eta mah orang keur ngobrol ge lah. Kan dikali kulitna nya beuti ka tingali. Cek urang eta jenggot apakah butuh dan bicara. Anda kan kulitna eta mah kudu luar dalam. Bisa terima, kudu jero. Kudu apa gitu. Malah kata mau kulit bisa terima. Lamun tama anu jenggotan misalkeun awewe nya atau bencong. Jenggotan kandel eta mah teh kandel tetep kudu luar dalam bae awewe mah. Nah sababna cara sedangkan cek kaidah an-nadhir la yutabar anu jarang-jarang mah teu direkan berhubung jarang awewe mah jenggotan maka tetap kudu luar dalam bae mah adalah kenapa kaprah jenggotna ieu teh tebal eta lamun tebal geus cukup duhirna bae itu ka jerona eta pelebah ngubah beungeut Kalimat itu nya kapabilitas baidah teh. Jadi lamun orang adus menurut mazhab Imam Syafi'i eta teu kudu ngawur deui. Naon sababna ku adus sebagai hadas gede mentok kan atau kumating hadas leutik murah jasa. Ya, tapi cek mazhab lain mah iya lain deui. Lamun adus mah tupok sina jeung hadas gede, lamun wudu mah tupok sina jeung hadas leutik. Logikana kumaha kabeh logis. Cek mazhab lain mah atuh khususna misalkan nomor 5 nya kunci lagi kudu nomor 5 jajal karena nomor 6 kaudna nomor 6 kuncinya nomor 5 muat bisa kan anu gede misalkan kuncinya gede ya kan memburna nomor 10 nya pakai kuncinya nomor 10 bisa tuh pakai muka kunci detik nomor 5 gomblang kan itu cek mazhab lain nah hati kan kurang ada Imam Syafi'i mah iya aku gede bagi benang aku penting detik benang jas aku kunci pakai kunci Inggris sama bisa di setting kakak tiba kurang ngomong lagi ulah jadi ketika adusnya itu boleh nyekel pembatalan boleh ngaruhkan pembatalan muak misalkan atau nyekel barang ulah eta kelamun nantos beres adus teu kudu ngawudu deui tos leungit lan puluh hadas ku adus teh hadas gede leungit komoting hadas leutik eta eratna kumaha cek Imam Syafi'i mah lin di rojil asgor bil akbar karena karampit kacakup cek urang mah hadas leutik ku hadas gede nu gede bege murah komoting leutik tak lamun teu nyekelan pembatalan teu ngalakukeun pembatalan mah salila adus eta teu kudu ngalawan deui entos cukup adus ge cek urang mah nya hayang bae ngalawan jadi urang ngajaga ikhtilaf deh karena cek mazhab lain mah lain deui cenah masing-masing eta mah betak karena al-khuruj min al-khilaf mandubun aw mustahabun keluar dari ikhtilaf tina perselisihan ulama di antara mazhab eta sunnah hukumna maka Imam Syafi'i sunnah bae ngajaga teu batal ge urang ngalawan deui gitu ngajaga pendapat anu lain teh Imam Ali cairna pas-pasan ya. Heeh. Tah eta mah aku teh urang ngalakukeun pendapatna eta eta kudu make sunah di jata cairna. Kudu tayamum wudu nya. Heeh. Ting mun ngalawu cuman awewe mah kudu dirawikeun ya. Anu ieu bae yang jadina beungeut. Ari di mah kan teu silah tah mah. Untuk kaburi
tan menjadi bener mah halis. Ini cabang. Cabang. Misalkan halus panjangnya 2 meter lah, yang begitu bisa. Eta bukan kumpah di kami. Air kutil dia panjang misalkan saya 5 cm. Ulah kalewat ujungnya ge, kudu kakumpah. Kudu dijenggut di tangannya. Eta cekap peran penyetnya. Anu kaduana ngubah panangan. Faksilu wujuhakum wa aydiyakum. Panangan. Di mana batas panangan? Di dia tah sampaikan kan dia ilal marafiq, sampaikan kana sikut. Berarti sikut tangan lain. Lain kan? Hanya batas. Cuma tadi teh ya sikut dia kudu kakumpah. Karena min babi malaikul wajib ila bihi fa huwa wajib. Moal sempurna urang ubah leungeun sa utuhna lamun sikut teh kakumpah. Maka ieu sajan batas ge kabawa wajib, jadi tetep kudu kakumpah. Lamun urang lalu sikut tak utuh keneh. Teh enak uduna. Artinya teh kakumpah gitu nya. Karena batas ya. Bang sawah. Cara mana tuh? Kudu kieu nya. Apa anu ngomong yo lamun kieu. Jadi dia lamun kayak macam tadi ya kita kasebut tayamum gitu sih ini mustahil. Dicek eta. Namun tadi itu rumah. Dikit daya. Jadi ada usap. Jadi mulai lagi tayamum kan sama dengan hari namanya. Jadi cairnya li anal malam yang pasti lam yasir mustakmalan. Ya, tentang mustakmalnya. Jadi cair selagi mencan pisah dengan anggota kurang dikumbah, eta mah jadi mustakmal. Nada dipindahkan ieu ka ditu tapi udah pisah we. Eta masih kene ieu. Saya eta cek plak kene. Jadi atau aya nu kieu elatna. Malam ya tarodat lam yasin mustakmalan atau di anal malam yang pasir lam yasin mustakmalan. Karena cai ketika main 6 bulan pan tidak anggota anu kurang dikumpah teu bisa eta mulai mustakmal tetep bae. Misalkan dia orang nyakurkeun ya nu ieu sana kuat ada teu kan dia Tarik dia kalinya. tarik ngan ulah diusap nya lamun diusap kan masuk eta mah ieu mah kudu goslu bagian ieu mah beungeut goslu jadi teh eta urang ngalodok ya ketetkeun teh eta mah kudu bisa ngesot ya gede eta mah bahasana goslu jadi aya goslu aya masuk na Qur'an lamun goslu cai eta kudu ngalir jadi kudu dialirkeun cai kayak bagian siramnya wamsahu biruusikum kayak bagian siram mah masku mah enak kayak ketetkeun asal geus Banjur. Jadi bagian beungeut mah jeung panangan kudu goslu. Jadi kudu dialirkeun cai. Carana kumaha cenah ngubahna mending ti dieu ka dieu tah. Apa mending ti ka dieu? Ingat kana hadis teh ibda'u bima bada Allahu bih. Cek Kanjeng Rasul, mulailah dengan apa yang Allah mulai. Allah mulaina ngomong aid heula apa marafiq heula? Aid heula. Wamsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq ila eta pan cek dina ilmu ma'ani qaulu ila li intihail ghayah ila eta fungsina pikeun ieu tungtungna ujung jadi ujungna dia berarti kan dina marafiq ilal marafiq sampekeun jeung urang mah datang kana sikut berarti dia cai tanda datangna set nah jadi kieu carana Mau ulah kieu nya. ulah kieu lamun kieu nya tak biasa kuduna mah cenah makruh sunahna teu diheula ka dieu karena ayatna ge faksilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq marafiq atas sikut jadi sampai kadinya ila ke ila Sebetulnya ini apa nih nya? Anu membarengan saruana nya. Sikuna berarti kan meureun berarti dia nya ka dieu. Eta sunahna kitu subuh pun neuk kumaha ge asal kakumbah teh rata sah kuduna tapi lamun yang afdol kitu sesuai sunnah. Tapi sarua naon-naon anu aya dina panangan misalkan aya kutil aya bulu eta kudu kakumpah kabeh. Bahkan dina handapkeun kuku eta bising urang atos di sawah aya misalkan letak eta nu bakal ngahalangan datangan cai eta kudu piceunan. Ulah sampekeun kalewat atau aya tip ek aya pulpen kecuali asarnya aya zat aya asar pulpen ge. Jadi pulpen ketika dicoretkeun bagus lopan eta hese dikeus-keus kurang aya tapakna mah. Nah tapak mah teu naon tapi lamun mangsina anu pasti keneh bisa diarahan eta kudu dipicieun. Geutah misalkan urang tos nyadap aya getah karet. Ngalamun aya keneh getah karet eta sing hade kudu dipicieun heula kana kumpah.
eta bagian tangan. Wamsahu biruusikum ya. Faksilu wujuhakum wa aydikum ilal marafiq wamsahu biruusikum. Anu katiluna, anu kaopatna rukun wudu adalah wamsahu usap. Ya, awas bahasa masuk. Usap mah teu kudu ngalieu cai asal geus bae. Nah, biruusikum sirah. Maksudna sirah eta rambut sirah. Lamun teh rambutan nya geus sirahna bae. Eta kebah mana beto mah? Nek di dieu mangga cenah aing mah tos ngabeto ya kedeuk nek nganjang ya nek nyerupai. Ya, nek di belah hok kieu dia. Tenang, yang penting masih area sirahnya. Bahasa lagi rukus kan. Enak yang butuh kasih kayak nya. Pokoknya area sirah beda eta. Nek belah mana bae mangga silahkan. Tenang. Kan lamun rambutna nu kurang diusap eta sing ade lamun rintik kurang kadang-kadang rintik mah nipunya. Dua nama di dia tuh area sirah kene. Barang ditarik kok luruskeun rek oh bisa keluar sirah, keluar batas. Eta lamun ujungna doang kurang diusap. Eta teu sah ngusap sirahna. Nah sababna lain sirah tah mah keluar sirah. Boleh rambutna tapi anu jadi di area sirah. Jadi nu di dieu misalkan Di area jadina ieu berarti batasan. Batasan sirah we di belah bulu tah beureut. Jadina rambut. Kan ke sunnah hukumna urangna seluruhna sirah teh. Carana kumaha? Lamun rambutna panjang bisa dibolak-balik. Eta sunnahna kieu. Ieu kadikeun ieu teu pelipisan. Ieu dipake ieu na, Pakai ukuran. pusat nanya roda. Set tadi ya. Terus balik ke deui set Jebril ji katanya. Kiri. Beda ka pakai langsung. Eta sunnah. Kieu banyak usapan. Ada toilet kata toilet. Bangsat kira saya pikir. Kumaha lamun rambutna teu panjang, model urang karang dicukur teh nya ukuran 1 cm lah disesakeun. Atawa dibotakan. Eta mah penting bisa dibalik. Eta mah teu kudu sabalikan bae, teu kudu dibalikeun deui kieu bae. Karena percuma aja dibalikeun ya, macet kan. Unggal batas berjamaah orang arahan eta macet. Mentak dina fikihna lamun bukuna pendek teu bisa dibolak-balik kayak yang tos dicukur eta cukup sabalikan bae. Lamun panjang dibalikeun deui. Pange bisa disunahkeun kos kitu karena ngajaga ikhtilaf Imam Malik. Cek Imam Malik mah bahasa lagi kan rumus. Silahkan kudu kabeh secara full. Cek Imam Syafi'i mah atuh eta mah pan aya huruf jar asup kana jama eta nuduhkeun teu kudu kabeh. Teu kudu kabeh. Mun mah masuk kana mufrad eta halah kudu kabeh. Itu kan rumus lain roksi eta mah wamsahu biroksikum eta kudu kabeh cek Imam Syafi'i tapi lamun ieu mah make jama kan biruusikum. Berarti kudu kabeh. Kayak kaidah fiqhina nahwiyahna. Jadi lamun aya huruf jar masuk kana jama eta teu kudu full. Kan urang ngajaga kana pendapat Imam Malik anu kudu kabeh sunnah hukumna al khuruj minal khilaf mandubun au mustahabun keluar dari ikhtilaf eta hukumna sunnah. Saeutik ge urang tenang walaupun salah paradutnya ramet mah sabarna tenang sah. Wa sahu bil usikum wa arjulikum. Eta matutna kapan tadi tuh wujuhanya. Panggil dibacana JR. Dua nama mas matut kana rusi berarti diusapkannya sampai yang teu kudu dibanjur. Eta mah ngaranna ngalahakat mujawarah. Jadi dua nama diatopkeun kana ruus, horeng mah diatopkeun kana wujuha. Sedangkan wujuha mah bahasa paksilu kan awal paksilu wujuhakum. Sabeuna mah kubah ku anjeun beungeut leugeun peuceung eta geus cukup kubah. Lain diusapan dibacana JR dua kana ruusi. Eta mah ngalahakat mujawarah artina ngahargaan tetangga, nempel apa ka dieu? Karena ruusinya. Tapi aku jauh-jauh kan, kali itu makan wujuh sama jauh dibaca naropa, tengenahan ke tetangga. Supaya orang beradaptasi di JRGDTG, padahal tetap status atok mah karena wujuha. Maka kesimpulan cek para ulama sampai ge ulah diusap tapi dikubah karena matutna karena wujuha. Kubah. Sampai ke mana? Sampai ke ilal ka'bah, sampai ke karena iya guncangan. Kubah. Ngan ke aya sunnah guru, aya sunnah tahjil teh lamun mana bener jeung ieu nu dua tah nu aya sunnah eta. Lamun eta beungeut diobsetkeun lamun ieu sampean terus sampai dalam hadis kabehna. Engke eta ketika ieu ketika dibangkitkeun di akhirat bakal caang.
silau orang ninggalina. Cek orang saya tak silau amat. Kalau emang wudunya dirapihkan ketika hirup di alam dunia. Besar. Soalnya dia panggil tadi teh Ka'bah eta emang batas, tapi moal aya kepastian bahwa seluruh sampean eta ka Kubah lamun batas teh ka Kubah. Ika bawa wajib. Babi malah itu wajib bila bihi kene bahwa wajib. Ari leuwih ting mah teh nya Ustaz. Lebih tinggal bagus dengan pahala sunnah. Mending sampai tadi ya loh. Sunnah eta. Mulu ngata. Perlu eta bakal mulu. Untung ngaranna. Sampai ngelinting paha. Kan dina penggunaan cai urang ulah boros. Eta ieu deui nya disebutna mubadir. Namun mubadir bahaya deui. Ina mubadirina kanu ikhwanas syayatin. Mubadir eta termasuk setan. Teman setan. Jadi orang secukupnya baik belajar orang cai eta ngirit. Komo orang musim halodoma atau musim mahal cainya. Batur ngabutuhkeun urang dipiak pakai ngalmu. Jadi ulah dong bujuboran doang bayawak ngojai teh. Eta makruh deui hukumna. Jadi bujuboran teh anu ieu teh was-was. Dong tina sanyo langsung dipancang ka. Oh. Jadi disadikeun bae ngirit bae sak cukup bae. Nabi eta sagayung eta cukup pakai ngalmu. Di atas kemana teh sampai ente dia wajib. Sampai kade ya. Ya ke minimal lah ya. Yang sunahna kayak kade sampai panjang. Intina meninggawi ya. Ah intina meninggawi. Minggawi. Iya duitnya kurang. Asa sama apa lumayan. Masa mau duit kurang. Eta ge sarua ada sampean ge. Misalkan aya pebelekan ya. Lamun mantang aku andir teh meureun. Baru peng teh. Eta kudu ka rataan ku cai. Atawa misalkan urang kena cucuk kena leungeun teh anu anggota wudu be. Nah iya. Cucuk ngolokeun asa potong ya. Eta kudu cabut. Kudu cabut eta si cai kudu asup ka jero lamun ngalubang. Tapi lamun tak cucukna liputnya, stop ka jero, katutup di kulit eta teh kudu. Tapi lamun ngolokeun eta doang ramosah teh pantrok liputnya. Sok ngolokeun. Urang sampai beres salat, ih, pan ieu aya cucuk di dieu. Eta sak salatna. Jadi ulang balikan deui. Kumaha mulai ti awal kuduna teh geus garing teh kudu lantaran mualat dina wudu mah sunah. Mualat eta ulah kasalakulan naon? Langsung gitu berturut-turut sunah doang. Anu wajib ge tartib. Mata ketika di dieu aya cucuk terus bae tinggal ngubah ieu. Lamun di dieu aya cucukna, ngolo ge cek waduh ieu. Berarti teh sah wuduna. Geus cabut ngalo deui. Teh kudu tiba ganti dieu bae ngan ti handapeun ieu kudu kakubah deui. Matos panangan naon? Sirah kudu kakubah deui. Tapi tos cenah, takut tartib. Karena mau dia bayar doang mah, di kumah bayar itu sholat deh. Berarti akhir wudhunya ngelengen, tetapi sedangkan ujungnya kapan? Tungtung wudhu mah dina sampean. Iya mah kalau dia ngelengen, betak, tapi beta wajib. Betak ke dia, cabut, cucukna, lanjut di kumah, pas dia pukul rangkaian manusia naon, sirah, pakai sunah cepil mah enggak, iman, itu nanti kita naon. Jadi wajibnya tadi teh, iya mas sunah enggak. Oh, ini balik anda kita mah. Saya pakai ini. Aku ya. Jadi ternyata nanti keteng misalkan orang itu banget ya. Lah yang belah. Terus beres dah. Jadi lah kopi lah. Keteng. Entah tekedu mualatnya. Ngan kudu tartib sing ade. Tadi petos di mana? Terus tinggal sirah deui. Kudu niat itu ya. Itu ada kesan banget mah niat mah pas kan banget bang pas di saya nempel ya pas saya kan nempel karena di banget itu tos niat tinggal kan itu mah ngalanjutin doang. Apa itu batang? Parah mah kita karet sih. Malah nulis garing mun banget. Karena naon terus garing ge asal ulah batal deh teh. Eta terus kesan aku batal. Teh enak di awal deh. Garing mah masalah. Masalah. Malah atas ngubah buat hesul lah. Batal eta. Kecuali salahna bari diu, cenah naon? Jadi tinggal tanah baik itu pusat. Berarti ujung wudhunya di dinya kan? Atau tartib barana sedangkan tartib talpun.
Tesah. Bisa berarti ya. Kalau ditanya itu juga bisa gitu. Jadi maksudnya orang Eta mah lain non eta menghalangan kana ieu nya. Terus ngecat pan biasana orang asal tos rapi teh nya. Pan pada saat aya kena icet ieu. Sedeket ngahalangan kana cai. Di eta anu sok belajar mah anu gawe ngecat-cet atau geutah terus di kebon mah atau di Ada palu mah biasana. Anu nikah pakai Jadi supaya jadi dia misalkan mulai ke orang ditinaleungeun terus ke handapna anu paling bermantos dan terus ieu jadi kudu sartip ieu teh kudu alat ieu. jadi nu teu meunang sote cuma leungeun hungkul sukuntri kumaha deui teu meunang. Teu meunang, berarti ujung-ujungna di dinya tertartib ngaran. Sebetulnya tartib eta rukun. Deh kalau kepanggil berarti ieu. Ya berapa ya? Boleh nongan kan saya. Orang pikir mah cekap sakitu berarti orang karena iyalah tubiknya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo gerak Kaisa. Pak. Ayo beli kopi we. Kebenaran kan iya. Orang ngejus kalau banyak. Betul mana pembaca kitab. Jadi murid. Orang Bandung teh jadi guru. Masang curi doang. Pengenalan. Ada kayak gini. Doana tadi mangeureun anu terangkeun pahili jeung adus. Lamun adus mah pan teu kudu tartib. Eta mah misalkan di mana teh urang tos adus pi aya geutah teh ieu. Tinggal kumaha ieu bae tos. Atau di dia aya chat. Atau urang tos adus pi aya chat kene dia tinggal kumaha dia bae. Nah sebab rukun adus mah kan kitu lah hiji niat, dua ngaratakeun tubuh. Kuncai. Entah istilah tartib, entah istilah mualah. Nah, itu nyaris lamun teu kamu dalam teh saharusna. Hukum-hukum itu. Eta pahil deui jeung bab najis. Lamun bab najis eta emang mulut eta masuk zahir. Nah sababna li waladil najasah karena berat urusan najisna. Jadi urang misalnya aya getih di dieu atau aya najis sampai misalkan tainya di dieu. Eta kan di salat kudu dikumbah. Kudu dikumbah. Pan cenah mah jero. Dina urusan najis mah jadi zahir eta. Tapi lamun bab adus mah ieu adalah batin. Anu terima idang bibir belum bibir anu belum bibir. Eta mah batin. Jadi itu kudu ketemu. Bisa ya tai lauk. Tai itu kompor. Tai lauk. Jadi lamun intina anu soalnya disikat anu luar kan biasanya. Cekel disikat ku urang. Jadi emang pikirnya eta loba bucak yang sama kita dina bab najis. Ieu di itu mah zahir mulut eta, jero mulut. Jadi batinul fam eta diasupkeun zahir lamun bab najis. Tapi lamun bab adus mah kayak eta mah batin asupna jadi teu kudu kumbah. Alasannya gitu, karena berat urusan najis mah sehingga juga dianggap zahir bae kudu ketemuan kana. Bab tsani fi uqubati syaribil khamri. Bab nomor kedua rek nyeritakeun tentang siksaan jalma anu sok hobi minum arak. Apa? Hobi ieu. Anu minum guys. Jadi ia rek nyeritakeun tentang siksaan jalma anu minum arak. Naon bae ye siksaan angke bakal ceritakeun. Ruya an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la'anallahul khamrata wa ba'i'aha wa syaribaha wa mushtariha. Allah Subhanahu wa taala ngalaknat ngutuk
Karena naon? Al-khamrata kana arak. Jadi arak apa ge? Saat dikukumahakeun urang arak bentuk arak eta dikutuk ku Allah Subhanahu wa taala, dilaknat. Lanjut salih wa ba'i'aha, produsenna. Penjualna. Jadi urang ulah kieu nya, lah aing mah ngajual doang ya, teu nginum. Tetep eta dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala hiji arakna, kadua penjualna. Wa syaribaha oge peminumna. Jadi nu minum kana arak eta dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Wa mushtariha jeung jelema nu meulina. Misalkan orang ilu gabung jeung jelema baragajulan ya, tukang minum. Kurang meuli doang. Urang leutik keneh, tah meuli doang, ceng cenah tah. Meuli meuli TM. Naon ieu maksudna teh manis? Lain, topi miring. Abok ya. Teu daek urang pankerok. Nah, akhirna dibelikeun ku mainna. Lah aing mah sabar meuli doang ieu, moal lu mabok, moal naon eureun. Tetep cek dina hadis kanjeng Rasul wa mushtariha jelema nu meulina ge eta dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala baik traktir maupun mainan ngan ukur murah lempang doang eta kena. Jadi ulah alasan aing mah traktir doang ieu ngabosan doang henteu ilu minum tetep dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Tasing hade arak penjualna anu nginumna bahkan anu meulina eta kena kutukan Allah Subhanahu wa taala. Eta mah leungeunna. Tujuanna jeung dijual pemabok gitu jeung pemabok eta haram. Bahkan lamun diuji fikih nanya, ieu kan hadis jadi proses. Kan hadis dina fikih jelas dina ayana. Ieu bae urang belak anggur nya, belak anggur urang sahektar rusakeun. Urang ge keserencana nek dijualan ka pabrik bir nya. Aya curang lah ieu tangkulakna. Lantaran eta mah sok produksi anggur merah. Urang kumpul ya dijual tadinya, eta ge kana sanksi haram hukumna. Padahal urang melak anggur doang kan, ngajualna berupa buah doang. Pengadaan bahan baku doang ya caranya. Berhubung urangna gitulah ngabantu kana kamaksiatan. Karena kurang dijualna ka pabrik anggur merah, karena ya kana arak anggur merah. Cak orang tua sakeun. Eta kena urang ge. Melak anggur saya boleh mah. Saya Kita orang sok itu nya sok sablon itu lah aing mah cenah meuli naon geus teuing atawa ngajual naon ka sahalos. Da aing mah teu niat goreng ieu ngajual doang moal kana naon tetep. Ya amunnya oma eta jang nyieun minuman kitu urang. Teu meunang eta. Teu meunang. Jadi kena. Kena. Tak Jual teh nyahonya. kalau teu nyaho. Tak urang ge misalkan aya orang luar nya pas sok di urang negara urang eta pastinya aya kegiatan ekspor impor. Tapi di luar negeri ya impor barang mana mah dan berupa halal ge, makanan gitu nya, minuman atau rokok. Nah, eta mah misalkan roti misalkan nya di luar diimpor. Saya cek orang anu ngekspor, anu ngimporna, ternyata misalkan orang Yahudi kurang kanyahoan bahwa keuntungan perdagangan mana ieu bakal diberikan senjata. Anu mana senjata teh rek digempurkeun ke Palestina, saudara urang sesama muslim. Urang dibeli bae ku urang. Dibeli, geus nyaho ge. Eta haram meulina, padahal mah berupa misalkan makanan halal. Teh unsur najisan. Tapi dari segi urang transaksina ya, rek keuntungan ka manehna. Karena di dalam Al-Qur'an jelas, wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ulah sok tolong-menolong dalam urusan dosa jeung permusuhan. Urang dengan meulina produk manehna berarti kan orang mereka kesempatan untung kalau enak. Sedangkan keuntungannya dipakai ngegempur orang-orang Islam ada di Palestina. Eta haram urang. Orang sok sabar malah aing baca namanya. Nah jadi jeung kafir ge transaksi ternyata heuh emang aya anu transaksi jeung kafir ge ternyata tanpa batas. Lamun tadi teh kita aya tujuan goreng ka orang muslim ka orang Islam. Karena kafir ge kabagi dua ya. Aya kafir harobi, aya kafir dhimmi. Kafir harobi, kafir anu ngarusak kana Islam. Jadi hancurkan Islam teman, bukan visi dan misi hancurkan Islam. Ari ini mana mah bersaudara. Jadi untuk ayah niat menghancurkan, kalau mah bertetangga gitu bersaudara, itu mah enak. Eta mah jual, naon tadi beli naon kamana saling menguntungkan, silakan. Itu bukannya Rasul ya. Tapi ketika eta harobi ngajual senjata orang atau beli kamana mereka keuntungan, eta haram. Namun kayak negara-negara anu rusak ka Islam, lalu ngajual produk-produk atau apapun bentuknya, eta wajib kudu diboikot.
ulah dibulian kurang haram orang mulina. Waruya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala yaji'u syaribul khamri yaumal qiyamati muswadda wujuhu muzriqata 'ainah mudli'a lisanuhu ala sadrihi yasilu bisaquhu misladam ya'rifuhu an-nasu yaumal qiyamah fala tusallimu alaihi wala ta'uduhu idza marada wala tasilu alaihi idza mata wala tusallu alaihi idza mata fa innahu indallahi subhanahu wa ta'ala ka'abidil wathani. Diriwayatkan ti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, cek Kanjeng Rasul engke bakal datang seorang anu sok minum arak. Kira yaumul kiamat dina poe kiamat bakal tampil mana bakal datang dina poe kiamat. Kumaha keadaan muswada wujuh dalam keadaan hidung beungeutna. Teu cahaya sama sekali. Poek. Hidung eta tukang minum arak. Laju musriqata 'ainahu. Bari molotot kedua matana, nolol matana dua. Mudli'a lisanuhu, bari elel letak ngambai. Kamana ala sadri sampai kana dadana tadi. Mata nolol, bebeut hideung letakna ngambai kana dadana. Mata-mata terakhir ya. Cocok henteu kapan. Lah itu yasilu bisaquhu bakal ngalir bisaquhu ciduhna. Jadi ngacah memehna seperti darah. Ya arifuhun nasu yaumal kiamat ke bakal warang gue kata jelema. Dina poe kiamat oh si eta penginum arak berarti. Aing teh nyaho sebatas soleh. Bareng mah tukang minum arak. Nah tadi bangkitkeun dalam keadaan positif lah bakal nyahokeun. Mata wala ta'uduhu idza marado lamun mana gering ulah sok ditolong, ulah ngalayat ka gering positif. Antepkeun bae. Biasana orang disunahkeun kan ngalayat gering. Noong kan gering masuk kan gering. Lamun peminum arak dia wala ta'uduhu supaya efek jerah kayak mertua ingat beringkos kieu oleh peminum arak umum jajan. Wala tusallu alaihi ulah nyelatan ka manehna geus tah batur bae. Memang anu minum arak eta lamun manehna nekatkeun bahwa eta haram ngan ukur hobi doang eta masih Islam kene. Soalnya masalah kedua kalau sejen mah ngan urang mah ulah ieuneun. Idza mata, nah, jadi ketika maut mana? Oh, mati dalam keadaan minum arak, dalam keadaan mabok, mati dengan sukses dalam kesenangan. Eta ulah disolatkeun. Tapi maksudnya emang hadisnya kayak proses fikih berhubung masih kan muslim tetap fardu kifayah hukum teh keluarga nama eta teh. Salatkeun tapi ngan urang mah ulah iluneun. Tapi bisa gitu. Fa innahu indallahi subhanahu wa ta'ala ka'abidil wasani. Karena eta jelema peminum arak menurut Allah subhanahu wa ta'ala mah sami seperti jelema penyembah api. Dina padanan atuh kafir kan eta lamun jelema eta nekatkeun bahwa arak eta halal. Karena lamun geus ngahalalkeun perkara haram bari haraman sebuju malih berdasarkan Al-Qur'an kan geus sepakat daya kontroversi di kalangan para ulama. Konsensus sepakat kabeh bahwa arak itu haram. Ditekatkeun kepada bahwa ia adalah halal. Nek naon cenah sagala haram ustad mah. Mana? Kita atuh teu kabeh. Jadi teu loba anu halal. Teh manis pan halal, kopi halal, cai halal, es halal. Anu halal mah arak. Ieu mah kadang-kadang sok marah naon haram. Teu naon haram. Hanya arak tah. Eta menurut Allah seperti penyembah api. Jadi lamun nekatkeun bahwa manehna halal si arak teh. Lain hanya hobi doang tapi halalkeun. Bahkan pernah melihatnya sampaikan baca bismillah segala. Ngeledek mah nama. Jadi kita minum lagi bismillahirrahmanirrahim. Minum arak. Ya. Sama oknum adanya jeung kepolisian segala. Seperti keributan ya. Karena naon pelecehan eta mah kurang ditindak kumaha aja pelecehan.
mentang-mentang orang pakai kostum santri ngaledek bismillahirrahmanirrahim. Eta kan pelecehan selain karena orang ini kan agama. Oknum berarti pakai seragam. Mungkin itu orang lawan karena mana lagi ngelanggar pasal. Namun dilaporkan tema, sadar mana apa tetap mana eta mau menang. Jadi ulah sampai gitulah sampai ke bismillah, sampai ke ngahalalkeun eta seperti penyembah api daripada kafir moal kudu diangkat di neraka. Jadi berhubung orang karek sebagiannya bahwa arak eta luar biasa dilaknat Allah Subhanahu wa taala, siksaan dunia na kos kitu ulah ditolong ulah disolatkeun, bahkan ke di akhiratna ditampilkeun beda, bahkan ku Allah disamakan jeung penyembah api. Mentak urang sing hade urang ulah sampaikan terjerumus karena minuman keras. Urang kuari selamat anak urang sing hade jaga pergaulan. Ulah sampaikan termasuk karena orang-orang anu baradung minum asal senang bae, asal ngeunah bae, asal ikut gaul doang. Sampaikan ngalanggar karena haram-haram. Mentak urang kudu dikenalkeun ka putra-putri urang ulah sampai terjerumus karena minuman-minuman anu ngamamokeun. Sakitu anu kapihatur kira langkung nanya di maaf serta dimaklum. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami maulaya wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana